Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta abdi Fauzi Muhammad Akbar di kelas 10 MIPA 2 absen 12. Di dieu teh abdi bade ngadugikeun dongeng mistis anu judulna Hantu Boneka. Jadi awal mulana teh ti kabeh warga Bandung tos ngadangukan kisah mistis di Jalan Babakan Siliwangi atau Baksil. Carita eta teh anu katelahna jurig boneka. Carita ieu teh datangna ti mulut ka mulut, dugi nepi ayeuna ge keneh dipercanten yen aya makhluk goib anu sok ngemongkeun wujudna. Jalan Baksil Siliwangi teh kaasup jalan anu cukup rame, diliwatan ku pengendara motor atau mobil di isuk-isuk mah. Tapi mun peuting, suasana teh beda jadi sepi. Cerita mistis jurig boneka ieu teh muncul saenggeus kejadian tragis di Jalan Baksil eta tahun 80-an. Kecelakaan kejantenan kula putih kula warga leutik. Konon nalikan anjeunna bade parkir mobil sabab anjeunna teh bade tuang siang gitu. Ti payun aya mobil ngumbara kalayan gancang gitu. Tabrakan kejantenan sareng nyebabkeun budak awewena namina Uci kealungkeun sareng bonekana kana tangkal Babakan Siliwangi. Aranjeunna dibawa ke rumah sakit, tapi kusabab cilakana parah aranjeunna teh maot. Sate acan anjeunna pupus aya carita cenah Uci teh parantos naroskeun ngeunaan boneka karesepna. Boneka Uci mana? Sate acan anjeunna tiasa mendakeun boneka karesepna. Uci parantos pupus tinu napas terakhirna. Teras saatos eta seueur anu milarian di mana boneka milik Uci. Saatos disisir di sapanjang jalan Babakan Siliwangi teu aya nu mendak eta boneka. Dugi ka ayeuna ge keneh misteri di mana bonekana aya. Saatos tragedi eta teh carita muncul di komunitas boneka hantu. Nanging aya oge anu ngaku yen eta sanes boneka hantu, tapi sosok mojang namina Uci anu nemongkeun di Jalan Babakan Siliwangi Bandung. Numutkeun kanu carita salah sahiji wargi Bandung nyaeta Lili, anjeunna sering ngadangukeun carita boneka hantu. Sanaos anjeunna henteu kantos ningali inohong ieu teh, anjeunna parantos nemongkeun di payuneun babaturanna atau babaturan-babaturanna deui nalika nyetir wengi-wengi. Janten caritana teh sobat kuring hoyong mendakan tuang saatos jam 12 wengi ngalangkungan jalan eta nyaeta Jalan Baksil. Jempe pisan di dinya teh kosong gitu. Sanaos rame sareng macet mun siang-siang mah nalika kuring ngalangkung ti kajauhan juru anu caket lawang pantau Walk aya boneka di jalan salah sahiji tangkal dinu tangkal Baksil saurna teh kitu. Dicarioskeun yen munculna tokoh hantu boneka ieu mangrupi panginget upami ngaliwat ke Jalan Babakan Siliwangi atau Baksil ieu kita ngalaonan gitu ngirangan kagancangan mobil, motor atau anu sajaina. Kusabab kontur jalan rada luhur sareng juruna teh rada langkung seukeut. Terus janten kadang supirna henteu tiasa ningali kaayaan payun saatos tikungan. Henteu kaganggu ku jurig-jurig itu tapi tetap karaos pikasieun. Utamina jalan-jalan sepi katambah tangkal agung di sisi jalan anu kalangkang pisan. Malah sisi sanesna nyaeta leuweung perkotaan anu mana teu aya kagiatan penumpang nalika wengina. Jadi kitu carita dongeng ti abdi. Punten bila aya kalepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.